Matéyu pasal 3. Hiji mangsa, Yahya juru baptis gumelar, sarta ngawitan ngayakeun hutbah-hutbah di Tegal Tikisik di Yudea. Hutbah na teh kieu, geurat tarobat, sabab karajaan sawarga teh geus tereh ngadeg. Nya anjeuna nu dimaksud ku Nabi Yesaya teh, anu kieu tea? Aya nu cumeluk di Tegal Tikisik. Sadiakeun jalan pangeran, lelempeng pijalaneun mantena. Yahya teh panganggona tina bulu onta, angkengna ngangge belitan kulit, ari tuangna simet jeung madu leuweung. Urang Yerusalem jeung ti sakuliah provinsi Yudea, kitu deui ti tempat-tempat sabudeureun Ciordan, ngabrul daratang ka anjeuna. Tuluy ku Yahya dibaptis di walungan Ciordan, sanggeus maranehna ngawakcakeun dosa-dosana. Barang kauninga yen loba urang Parisi jeung Saduki anu harayangeun dibaptis, ku anjeuna diseukseukan. Hai maraneh, anu lir turunan oray ulang, saha anu geus maringetkeun ka maraneh supaya maraneh ngaloloskeun diri dina eta bebendon Gusti Allah nu baris datang? Sabab eta, tembongkeun laku lampah anu saluyu jeung pertobatan maraneh. Jeung deui ulah arumangkeuh dina hate maraneh, karuhun urang mah Ibrahim. Kami netelakeun yen Gusti Allah mah ia sabae midamel turunan Ibrahim dina batu-batu anu aya di dieu. Kampak teh geus sumanding dina akar tangkal. Setiap tangkal nu bubuahna goreng pasti dituar pikeun dijadikeun parab seuneu. Kami ngabaptis maraneh teh ku cai, nandakeun yen maraneh tarobat. Tapi nu bade rawuh sapandeureun kami mah langkung kawasa batan kami. Mudaran tali tarumpahna oge kami mah henteu werat. Mantena mah bakal ngabaptis maraneh teh ku roh Allah jeung seuneu. Pananganna nyepeng nyiru parantina pikeun. Tempat pangirikan geus dibersihan. Bangsalna geus diangkutan ka lumbung. Ari kekebul jarami nama bakal diduruk ku seuneu nu henteu pareum-pareum. Lajeng Isa sumping ti Galilea ka walungan Ciordan nepangan Yahya nyuhunkeun dibaptis. Ku Yahya diwagel saurna. Abdi nu peryogi dibaptis ku junjunan mah sanes junjunan anu munut ka abdi. Diwaler ku Isa dawuhanana. Keun bae, sabab geus kitu kuduna supaya sapangarsa Allah tina kanan. Sabadana dibaptis, Isa hanjat dicai. Sapada harita keneh langit nyingrai. Katingali ku anjeuna, ruh Allah anu mangrupi manuk japati teh enteup kana salirana. Sarta ka kuping aya sora ti sawarga dawuhanana. Nya ieu putra kami nu kaasih, nuku kami di pikamana.